bakal muncul Bung Karno kedua. Bung Karno apa cenah geus paeh? Tulang Mustafilun fa'ilun mustafilun fa'il. Bismillahirrahmanirrahim. Walau qala lamun ngucap ya syahidan, ngucap ing lafaz kufri, ngalafazkeun ya si wong ing lafaz kufur. Berdoa maka ngaku ya si wong ikrohan ing dan paksa, sudqa maka dan benerakeun ya wong mutlaqan halim mutlaq. Walau mata ma'rufun bil islami lan lamun mati sopo ungkang gandani kinawaruhi kalawan agama Islam an ibnaini ninggal saking anak lanang rawa muslimaini kang muslim karane. Waqala aduhuma maka ngucap sapa salah suwijine karane ibnain ngucap ing lapad irtadda murtad ya ma'ruf atawa ya ab, famata maka mati ya ab atawa ma'ruf kafiran hari kafir. Fa in bayyana maka lamun martalakeun ya haj sabab kuprihi ing sabab kufur ya ab atawa ma'ruf lam yarithu maka orang ngawaris ya had hu ing ma'ruf wa nasibuhu fi fai'un lan utai dumdumanane ab iku fai'un fai' wa kadzalan halika ya ikila ikin nasibuhu fai'un in atlaqa lamun ngaitlaqkeun ya ahad fil azhari ing dalam mungguh kaul azhar fil azhari ing dalam mungguh kaul azhar. Urang masih keneh ngabahas tentang riddah. Walau qala lamun dua saksi nyarita Zaid jeung Umar lapor ka kejaksaan ngalaporkeun tentang bahasa anu diucapkeun ku Ki Khalid bahwa Ki Khalid nyarita kula sebagai saksina cek Zaid jeung Umar dina carita anana nyaritakeun tentang bahasa kufur. Jadi Khalid teh dihareupeun kula nyana menyatakeun bahwa nyana asup Kristen atawa lain sakadar asup Kristen nyana sujud ka patung. Masya Allah, batu pajar pangeran punya. Takkan lamun di negara urang ngakos kitu tah eueuh masalah. Andai kata urang lapor ka polsek atau lapor ke kejaksaan
isi laporanana bahwa Khalid telah mengatakan bahasa kufur. Atau jaksa teh masing-masing bahasa. Jaksa pasti ngomong gitu. Sebab negara orang mah negara Islam jaksa teh sia teh nyaho. Ieu mah negara kafir, negara Walanda, demokrasi. Jadi teu ditanggapi di urang mamun aya nu laporan kos kitu. Geus anak teh ditanggapi hukum anu menyatakan andai kata keluar tina agama Islam mesti kumaha hukum di urang sebab di urang mah lain negara Al-Qur'anul Karim. Jadi di urang mah nagarana negara demokrasi. Geus eueutan laporan bos kitu. Dina laporan anak tuh cak jaksa teh ngabau-bau sungut sih laporan kai. Guna laporan kos gitu. Kok iya dina kitab aya? Iya mah lamun nagarana negara syariah, negara Islam. Aturan-aturanana make Al-Qur'anul Karim. Ketika aya jelema keluar tina Islam, tanggapi, panggil. Dicoba ku jaksa teh diintegrasi bener atau henteu. Andai kata bener aya hukum ke. Andai kata henteu mesti kumaha. Tuh kan. Ngeunaheun naon make aturan Al-Qur'anul Karim urusan agama. Di negara demokrasi mah urusan agama mah diserahkeun ka tokohna masing-masing. Islam serahkeun ka kiai, Kristen serahkeun ka saya sok nonton TV jahos ya, segala pendeta kardinal segala. Geus kumaha siapa itu? Mun budak dipersilakan dispasrahkan Kak. Tuh saya sok utang hitung biksu cenah. Tuh cak biksu ieu mah bangunan tusuk sate. Tidak boleh dipakai usaha atawa teu meunang dihuni. Eta biksu eta kos kitu. Di Islam mah tusuk jarum, tusuk sate los. Enggak salah. Tuh kan. Jadi agama diserahkeun ka masing-masing tokohna. Geus nagara mah ngurusanana ngan ukur pitayeun doang. Mentak wajar korupsi. Wajar sebab hukum. Mentak sakitu hebatna kiai memeh jadi DPR, barang asup DPR pada baik ge. Widih, ya pada baik korupsi. Ya wis akeh DPR kiai ku Jawa. Yang sudah mas titik lah, anak ge hiji 2745. Masya Allah. Tuh kan, ima urang geus jaho, geus urang nyaritakeun tentang iridah lain masalah urusan manggaridah lain, tetapi di negara teu ditangani. Geus eueuh hukum urusan murtad aya di negara demokrasi. Urusan salat jeung teu salat teu ditangani, urusan munggah haji jeung teu munggah haji teu ditangani. Eta cenah aya di negara munggah haji. Temen urusan munggah haji jeung teu munggah hajina nyana mah ngararapi ge hayang untung di munggah haji. Karti Gusia. Sekali deui lain ngurusan munggah haji, lain ngurusan agama na lain. Ngurusan soteh hayang hirup meuli mobil di munggah haji. Ki heuleus ulah ka bener lanan ieu aing keur ngomong ieu. Ieu ngaji ngaranna beh nyaho. Urusan di negara
salat kumaha urang negara urusan puasa teu puasa kumaha urang negara urusan artina urusan sanksi munggah haji teu munggah haji kumaha urang sanksi sugan nu teu munggah haji kena sanksi naon di negara teu aya adapun eta nya urusan munggah haji hayang dahar di nu munggah haji hayang meuli Avanza di nu munggah haji itu siaga kahartipan aing ngaji mah lain di urusan lain zakat dek zakat terkena sanksi di negara lamun dikenakan sanksi wow bupati pangheulana kena sanksi gubernur pangheulana kena sanksi eta ditangkep lain urusan agama teh mah urusan negara dek zakat urusan urang adapun eta nyana cenah sagala zakat fitrah dirangkum je hayang ngarokok di nu ngazakat ayo dibejakeun kos kitu tah lain urusan lain mun kitu mah aya sanksi mun teu zakat kena hukum karak eta ngaranna ngurusan mentak aing hayang jadi DPR ge ye aing dek dijieun undang-undang lamun teu zakat ditalian kejeburkeun ka sumur wah pejabat loba anu ngagejebur ka sumur nu sugih loba ieu mah keur carita abdi padi mah ngaji na jeung urang lembur jeung urang lembur mah pan teu kahartieun nya namun geus tokes kitu teu kahartieun nya mah kudu kos kitu bae eta ge kaharti keur di majelis doang kaluar bae di majelis teu kaharti deui bae iya mangkonon urang mah kampung mah ge aja aing ngaji jeung urang lembur mah gitu supaya jelas aing mah teu narima urang kota ieu ente mah ngaji ka dieu mah nu urang lembur nu bodoh bae mah resep jadi ngaji jeung bodoh mah urang sanajan salah nu nyalahkeun pan jeung kula mah teu bangga kula mah diajian ku kiai kieu ngaji kan teu aing mah bisi salah jeung urang kota cenah ngaji aing mah bahasana ge teu bisa sebenarnya bahasa sia aing dia di kemana dia dia tuh kan mana gelang dong urusanana tah teu nu pinter mah geus kudu ngaji ka dieu kiai geus teu kudu ngaji ustad geus kudu ngaji aya hayang bararego mah ka ditu terus ieu jeung urang lembur bae ngaji ngeunaheun lembur bae jadi orang beledug kaharti teh ngurusan di negara demokrasi mah teh ngurusan agama dek kumaha tadi kumaha nu nyekel agamana eta haji lain di urusan agamana administrasina eta zakat lain di urusan supaya ngazakat jeung henteu na mun di urusan mah mun teu kena mun teu ngazakat kena sanksi eta mah hayang milu ngaroko di nu ngazakat hayang milu ngebul dapurna di nu ngazakat aya deuk urusan zakat lain sakadar kitu ya tata jelema sanu teu ngazakat kenakeun sanksi kitu eta karak ngurusan agamana ieu lain ngaran ngurusan teh lah aing ngomong panjang tenjore tuh gitu kan itu di urusan urang teh sanksi mantak aya be organisasi NU Muhammadiyah Persib kemudian aya HTI aya Khurud eta teh kulobana konsumen agama Ismilu KNU, Ahli Sunnah wal Jamaah, Muhammadiyah, semi Wahabi, Persib, Wahabi meles. Kemudian atuh kaditu kauna HTI, can kajahuan, Huruj, atuh urusan fadilah nya nama ke masak di masjid. Berang deui dakwah kene dakwah. Henteu salah. Namun orang nyaritakeun keberhasilan Islam Khuruj berhasil ulah nele di Indonesia sebab di Indonesia mah Islam nele coba di Amerika tingali coba di Inggris di Jerman anu nyana terus nelusuk termasuk HTI di urang mah encan katarima kakarak
siap-siap angnya nya ente sebab naon di urang geus terbiasa di NU di Muhammadiyah aya organisasi anyar masih kena sanksi tapi di luar negeri perjuangan anak tingali perjuangan di luar negeri nah ieu cerita perjuangan aya NU berjuang sarua bae wabe berjuang nah mentak dipersilahkan ke kepala masing-masing guys urusan agama rata-rata masyarakat nanya ke kiaina nanya ke kepala suku nyana menang jeung henteu geus teu nuturkeun pamarentah nurutkeun ka kiaina sebab pamarentah teu ngurusan cenah pertikahannya lain nyaritakeun urusan hukumna nyaritakeun administrasina nikah harus masuk ke pemerintah sabaraha nikah kumaha negara kumaha daerah di mah sakitu daerah di mah sakitu daerah di mah sakitu aya masalahna kala eta dina Fathul Muin mah dina iana lamun urang dahar tina duit anu nikah artina mun henteu lapor teu ditikahkeun berarti kudu aya laporan jeung kudu mayar haram apa halal duit tinggal di dalam kitab gitu sebab nikah mah dianjurkeun ku agama urang didinya nyokot nah eta kecuali nu kumaha-kumaha dilangsungkeun wae adapun mere jeung henteu kumaha nyana eta mah halal tapi lamun dipatok wallahu a'lam ji ongkos maca khutbah atuh sarua bae tanyakeun halal apa haram da duit maca khutbah dina Jumat ge kecuali maca khutbah karena Allah aya nu mere atuh karena Allah teh mah ngaranna lamun kitu mah aing daek maca khutbah tapi aing bayar ku sia naik atuh gaji aing eta halal apa haram tanyakeun bae aja barisa ngaji nyana bacaan kitabna cenah teu kapagi moal dibejaan ku aing deuleun bae heulanan halal apa haram sesuatu nu wajib tinggal gitu bae mantap kula kadang-kadang muringis ge kok baheula mah di kota jeung Muhammadiyah nu kitu teh kuari terus ka lembur-lembur kuli maca khutbah kuli maca khutbah eta kos kitu teh aju kiai deui kuari kiai na di dieu kieu ulah kitu cenah kiai indek balik si Allah Gusti Allah lagu yu urang beberes diri urang pisahkeun agama jeung dunia supaya lempeng urang sakumaha urang dipagahan ku ulama-ulama selalu naon bae make lillahi sholli fardhu maghribi 3 rakaat musabbih lillahi ta'ala sholli fardhu jumu'ati rakataini lillahi Jumat di jerona termasuk khutbah aya aturan hayang naik gaji khutbah eta teu arti yang mah ka kiai tah aya kitu mah nya maca khutbah tas khutbah ya anu ngeupeula naon ieu henteu ieu mah naon ieu barang didele teh kurang gede siapa kiai aduh masyaallah karim deuk kiraha atuh dedeketan jeung Allah lepas malah mah urang lamun di jalan deuk ka masjid aya nu mere duit cokot asupkeun ka masjid urang anu mere duit di jalan kiai alhamdulillah masyaallah aya nu mere 5.000 ka masjid aya di nu sasalaman 10.000 ka masjid keun ka kotakeun aya nu mere 1 juta teu beres tak pudoli blon aduh ai 5.000 10 ka ditu 1 juta ka dia nyana ge boga guru meureun manan kitu ge di dieu keneh guruna sia-sia keneh ya Allah ya Rabbi aya keur carita berarti
diurusan urang dongeng lamun di negara kira-kira cara Indonesia bakal jadi negara bakal wah maknya banyak bakal jasa di Indonesia Iraha lu menyeritakan Iraha mah can jelas ngan bakal bau emang kumaha Indonesia membuka sejarah moal ya piagam Jakarta eta teh bakal dibuka kembali engke bakal muncul Bung Karno kedua Bung Karno apa cenah geus paeh tulangna hirup deui urang cerita Indonesia mah moal anggeus panjang dongeng Indonesia mah panjang sebab nyaritakeun perjuangan nu geus didongengkeun dibukukeun nu encan ge dibukukeun nu encan terjadi Indonesia bukukeun wah cenah nyanyahoanan teu nyanyahoanan geus kos kitu bae sakumaha Pak Harto nyieun repelita 1 2 3 eta teh rencana 5 tahun ieu 5 tahun ieu kaharep hanya rencana pelaksanaanna kumaha anu nyekelna rencana dan rencana Indonesia geus boga rencana weh hebat Indonesia mah tuh nu mendak kuari sadunya kabeh keur neuleukeun Indonesia sadunya ieu mah Timur Tengah Amerika Eropa Australia keur neuleuh ka Indonesia ada apa sih di Indonesia kok hidup tentrem amat damai amat henteu bisa diadu domba di luar mah di luar masalah saeutik jegur tapi di Indonesia lain saeutik anu ngadu domba negara di nu ngadu domba tetapi tenang-tenang bae dibatur mun presiden kos urang kuari geus kalut di urang henteu iya sebodoh aya nya daek jadi presiden terus hebat Indonesia ieu dadak ulah ora Indonesia aya naonan Indonesia ieu pohara sebab lamun urang caritakeun kaistimewaan Indonesia moal anggeus-anggeus keur masugih makmur jelemana pohara jasa padahal ilmu kewalian teh menang ti Baghdad tapi nu juara di wali loba jasa di urang atuh lamun carita nu dihina di urang loba jasa kuari-kuari ge dihina dicaci dimaki ku jelema barang nyana ka Mekah di Madinah keur kieu kaget anu nyarekan teh kaget ieu mah jadi bicarekan ku aing teh kan cenah aya di dieu teu mungkin nyana ka Mekah naik pesawat lantaran susah jasa di Ciduhan malah mah begitu nyana endeu ka dinya nek menta hampura cang-cang lompat puyengeun teh jelema kuari-kuari eta aya keneh anu kos kitu lamun urang nyaritakeun kamari segala Ki Musa segala komo bela-belo dan lain sebagainya loba jasa kuari-kuari aya anu kos kitu nyarekanan jelema hina atep ka daek lantaran meureun asa teu sopan tapi barangnya na ka Madinah keur aya di raudhah keur kieu nya lain ka Kangjeng Nabi neuleukeun eta mah ieu jelema nu ku aing dihina teh di dieu heran cenah heranin jan masyaallah ta ieu Indonesia mah kaya dengan kewalian aja Penny geus 4 kali jadi wali ada wali juri sama kos itu maksudnya lain waliullah Zaid jeung Umar lapor isi laporanana bahwa Khalid nyaritakeun tentang bahasa kupur panggil Khalid kamu Khalid iya Pak sebagaimana laporan dari Zaid dan Umar dan Zaid Umar siap menjadi saksi isi laporannya bahwa engkau Khalid telah mengucapkan bahasa kufur bahwa engkau telah masuk Kristen betul apa tidak pada ikrohan hakim abdi aing ngomong soal bahasa kufur mah bener
cuman abdi teh dipaksa ya, jadi dipaksa ya jadinya na ikrar ngaheukeun karena bahasa Zaid jeung Umar sila poranana diterima Ki Khalid ge ngan abdi ngomong kupur teh eta teh dipaksa kumaha eta suddiqa mutlaqan benerkeun Khalid secara mutlak. Artinya secara mutlak geus ulah dirinci deui. Ulah coba bahasana kumaha jeung naon coba kitu pemaksaanana bentuk pemaksaan ulah geus. Tuh. Cenapan kamari geus dipaksa kudu dijelaskeun. Ainu kamari mah berbeda. Cetik ngagicrek mah. Ngaji teh hasilna kos kieu. Mantap kula ge sok puyeng. Ah, sekolah tadi liwat baik gitu ya. Hese ngaji. Ari kamari mah walau syahidu. Andai kata para saksi nyaksian biridatin karena murtadna si Prengki kamari mah. Imam Khalid. Kemudian diajukan ke hakim. Barang diinterogasi ditanya si Prengki, Paan karo inkar teh ya inkar karena pernyataan saksi. Tuh kan? Tuh ai santri mah tuh nyaho. Oh iya, ai lain santri mah bodos ya. Ai mah geus tari masak bae ngaji ya. Kos kieu ye aing moal magahkeun ka batur jeung aing moal murtad lah. Ai santri mah panengetkeun bahasa kamari jeung bahasa kuari. Ainu kamari mah si Prengki setelah diinterogasi inkar karena pernyataan saksi inkar. Lamun inkar karena pernyataan saksi hukima bisyhadah tetap nu dimenangkeun saksi. Ari ieu mah ikrar tuh. Ai kamari mah cak Prengki teu kula mah teu menyatakan kafir kula mah. Jangan teu menyatakan bahasa kafir. Henteu tah ai ieu mah oh bener cak Khalid. Kula ngaku ai ngabahasakeun bahasa kufur mah ngaku ngan kula mah dipaksa bukan beda. Ai tadi mah langsung ingkar karena persaksianana. Ai kuari mah ngaku karena bahasa saksi ngan nyana teh dipaksa. Oh ai kos kitu mah geus henteu kudu hese-hese geus benerkeun nyana. Berarti eta mah taktik doang kos kitu mah. Loh, beda setik. Geus lah puyeng ngongko. Ngaji mah asal geus ka hakim bae ge puyeng. Asal geus ka hakim, ka kejaksaan pasti puyeng sebab masalah berbeli. Mentak panggilan ka neraka hakim. Bapakna Abu Nawas ge celina curek sabelah. Lantaran eta ngahukuman. Ai nu sugih nu mere duit dihukuman. Ngeunah tek ai nu susah diabaikeun. Atawa teu mere duit di pulungkat palengkot. Eta baheula. Atuh komo saiki weh. Wis lah saiki mah. Masyaallah karim. Zaid boga anak dua Umar jeung Bakar agama Islam kabeh. Zaid bapakna Islam. Umar Bakar anakna Islam. Atau emang asal bapak Islam di orang Islam? Kecuali di Jawa. Di Jawa mah bapakna Islam anak Kristen. Bapakna Kristen anak Islam. Eta deres keneh, hartina lain deres antara anak jeung bapak. Ieu mah salakina Islam, pamajikanna Kristen. Ambalaya. Di urang ge loba di urang. Pejabat ge aya nu kos kitu pejabat. Lain aya loba. Pejabat di urang loba.
salakina Islam pamajikana Kristen, salakina Kristen pamajikana Islam. Henteu dikukubakeun atuh henteu jadi urang mah teu ngurusan hukum agama. Diserahkeun ka masing-masing, ai betah los. Henteu aya sanksi teh kumaha di urang. Teh eta hebatna negara urang teh kos kitu. Hebatna negara urang teh kos kitu. Maksudna urusan kos kitu mah geus sabodo sia. Teu diurusan ku aing. Aing mah ngurusan teh lamun aya nu ngajual sawah, nah ieu urusan aing. Teu menang leupas di aing, emang aing di dinya dahar. Eta kos kitu. Jadi urusan di urang agama mah nu eta kan sabodo ai betah los. Cenah perkawinanna aing mah henteu jaritakeun perkawin aing sia betah mah. Salakina Kristen pamajikanna Buddha. Salakina Islam pamajikanna Kristen. Ai betah mah los aing mah kos kitu. Teu sanksi teu aya sanksi di negara di urang. teu aya sama sekali. Ya, berarti lain negara syariat. Ieu asalnya bae. Ieu asalnya bae. Besi engke aya nu hidup partai hidup mau Islam. Kurang kumaha petilu make asas Islam. Bener pembohong kelas kakap. Jadi orang make asas Islam ai jero emang Islam henteu. Emang undang-undangna mana Islam eueuh. Mending Golkar sakali. Nah, hadena cenah aing Golkar nyungsep Golkar. Nu beres kabeh. Penipu kabeh. Da kiai bae katipu. Di urang make Islam kumaha mah hanya untuk meraih, merangkum massa supaya loba. Henteu aya udang-udang da mana? Nu teu salat kumaha? Nu teu puasa eueuh sanksi. Nu zina eueuh sanksi. Nu nginum arak eueuh sanksi. Los wat di urang mah kos ka ditu. Nu maling ge nu di luhur mah eueuh sanksi. Lamun nu dihandap can bengok mah. Mun geus bengok ka harap eta ge. Hukum teh jangan susah. Masya Allah. Cenah atut ke penjara. Siapa teh yaho. Atut di penjara deui ai penting di mana yang. Emang ngabejaan bae ka sia. Atut di penjara penting da deui di mana. Atuh aing pernah nganjang kaya. Tommy di penjara duluhur naik kapal udara, naik helikopter, neleuan negara. Apanya kamari di penjara? Indonesia kos gitu. Tuh gubernur Jambi di penjara, emang beneran di penjarana? Indonesia hayang nyaho mah ente mun hayang nyaho tah coba tah atut bae ulah ka dayus ulah ka mana atut tah gubernur urang sararea. Nang Kipudoli ngangkat gubernurna eta dan rekan-rekan. Aduh Gusti Allah naga coba pentingnya di mana? Boleh main-main di orang. Nah, bayana biasa. Usahana jalan, emang teu jalan atuh usahana jalan. Ngan di negara teu jalan, urusan pribadi na teu jalan. Cina sia sok nyanyahoan dia teh nyaho jeung. Nek ngomong naon jeung nyaho. Dia so amat ya teh sok nyanyaho sih masih. Nyaho aduh. Ieu keur carita lain negara Islam. Geus kulantaran lain negara Islam kos kitu kaya ada. Coba lamun negara Islam mah atot korupsi, bahasa intelek, bahasa urang mah maling. Siapkeun tut, leungeun. Potong ceker geus kanyahoan atut dadah tidak bisa saya balas dadah kecuali kiri ceker itu dadah itu tangan kemana ini hasil korupsi ini geus lamun jelas mah hukumna kos kitu bente wawan emang di mana nyana emang di mana di penjara teh podol sero baheula kerjaman ibu salakina Ibu Heti. Emang kumaha gitu penjara. Ge kula mah akrab biasa pan. Ya, untuk lempangan segala kemana kamu.
tuh mun Haji Pendi di penjara saumur hirup bisa payah di jeronya nama jero ya siap ke kuburan be pokoknya nyogok tuh bisa bener bangsa nu kieu bener bengo guys yang ngaji kemana sih supaya nyawa lain negara Islam, negara demokrasi Pancasila. Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Eta wae geulanan ku ari mah keur eta. Atuh engke urang bakal jadi negara Islam bakal. Kumaha mimitina tuh? Engke ge aya. Urang nyawa zaman nyawa henteu. Zaid agamana Islam boga anak dua Umar jeung Bakar kemudian Ki Zaid mau ternyata aya pernyataan ti salah sahijina anak cek Umar ieu mah kula jelas-jelasan lapor bahwa bapak kula maot murtad. Salah sahiji anak tina dua Umar jeung Bakar. Umar menyatakan bahwa bapakna yakni Zaid maut murtad atau hanya murtad kemudian maut kafir berarti mautna bisa non gitu ngaranna bisa dipercaya emang naon gunana sih gunana urusan kuburan kan kuburan muslim teu meunang dicampuran ku kafir. Kula wani-wani orang Kristen dikubur di kuburan Islam haram. Sing hade tadi urang ieu sing hade. Bisi aya orang Jawa, bisi aya orang seberang maut. Kemudian agamana lain Islam, ulah dikubur di pakuburan urang. Haram kata kos kitu. Geus aya sababaraha daerah dua nu laporan ka kula lantaran kuburanana diurus ku seorang pengurus terus make bendera pemuda ayalah si emas maut ternyata emas teh Kristen keluargana hayang dikubur di dinya sebagian masyarakat nyaho menolak lantaran mere duit tah kanu ngurus gede merena nu biasa nama jang kelestarian itu makam teh hanya 1 juta tapi ternyata ieu mah merenya ada 10 juta dikubur di dinya geura paeh geura sia tah ngasahkeun kos kitu. Nah di negara Islam teh meunang andai kata Kristen di kuburan Kristen lamun aya encek tuh di ditu tanah gocap gitu teh di tanah cepet di ditu tuh kuburna tuh. Nah, Islam aja di dia. Tapi menang dihijikeun jeung kafir. Sebab naon? Engke di jero kuburanna disiksa. Siksana kan kafir mah dahsyat biasa. Jadi ahli kubur teh bapak urang, mamang urang, emak urang, eta katomtorekan. Ke di jero kubur, "Woi, ieu naon ieu?" Ngagenjreng-genjreng amat ieu. Ja urang ge dulur urang disiksa tapi teu kieu. Dulu urang mah nu kamari teh nu maot urang ngadenge palinge nang neng nong lah tah mah cara nyieun golok di pangodokan teh mah budak kuari mah teh nyahogeun urang kuari mah teh nyahogeun di pangodokan tukang nyieun nang neng nong baheula mah kuda lamun liwat bae kacadas geus nang neng nong eta sih keur naon nyieun peso nyieun golok kuari mah teu nyahogeun jadi budak kuari mah tah paling ge kos kitu tah jadi urang teh cenah teu pati gandeng ieu mah gandeng amat horenganan Kristen pagandengan karunya mah urang bapak urang karunya supaya kahartina doang haram
Tah nu mantak ieu lamun aya salah satu anak menyatakan bahwa bapak teh kafir, murtad, maut kafir, eungeunang dikubur di dinya tuh. Guys, nyana tuh di pakuburan kafir. Eta kahiji. Berkedua, fa in bayyana sababa kufrihi, lamun memang nganyatakeun kana sabab kufurna, Umar ngajelaskeun tentang sabab-sabab kakufuranana, berarti jelas tentang bapakna kufur dijelaskeun sabab-sabab kakufuranana. Nyaho berarti Zaid na ieu ki Zaid ki Umar anu nyaho sabab kakufuranana berarti jelas-jelasan dampakna lam yarisu. Zaid maot, Umar nyaho karena sebab kakufuran bapak eta ki Umar teu ngawaris. Sugi ki Zaid tetep teu ngawaris. Aiki bakar mah teu nyahoeun bapana kafir. Sanyaho aing mah papa aing mah Islam, tetep Ki Bakar mah ngawaris. Kajen tenggu kumaha ge aing mah teu nyaho bapa aing kafir. Ngadenge ucapan kafir henteu. Neuleunyana sujud ka patung henteu. Aya teh cenah sok main cimplong mah atuh aing ge sok dibabawa. Lain deui tah mah nurunkeun ilmu ka anak. Sial teh Ki Bakar. Aduh, aing ge jago main cimplong mah. Ya bapak aing guru aing eta. Aing nyaho balak genep di bapak aing. Aing nyaho eceng gondok di bapak aing. Nyaho aing ngan jan teu nganyatakeun kafir. Tah Ki Bakar mah anu henteu nganyatakeun bapana kafir ngawaris eta. Tapi Zaid Umar nganyatakeun bapana kafir teu ngawaris sebab beda agama teu ngawaris. Ai eta ge bagianana wa nasibuhu fa'un. Bagianana engke jadi harta pe. Jadi harta pae teh lamun di negara Islam. Ayana di Baitul Mal. Di urang eueuh. Geus aya nu maot-maot kitu teh eta urusan jeung negara. Urusan di negara urang mah sebab eueuh Baitul Mal, eueuh fae. Ndek kata Zaid maot aya ahli warisna faraid ashabul furud. Eueuh pamajikan teu boga anak, teu boga mamang, teu boga uwa, teu boga. Telusuri coba eueuh sebatang kara. Kan di negara Islam mah harta laporkeun ka negara cokot Baitul Mal untuk kepentingan umum. Tah ieu lamun di negara urang kos ieu kamanakeun? Ieu mah ahli warisna Zaid paeh anak teu boga, incu teu boga, mamang uwa ahli warisna, pamajikan teu boga, bapak kolot mak kolot Zaid des sebatang kara ahli warisna. Apa kudu dilaporkeun ka negara? Teu kudu dikumahakeun atuh, laporkeun ka kula. Aju itu mah urusan kula. Aju kumaha atuh? Geus pokona kadiekeun tah masalahna. Aju atuh kumaha kula bae. Nu bener cenah kieu eta geus bener jasa. Tuh lah cek negara teh aing mah kieu bae ngajib teh. Naon kitu Ki Uci mah cenah kos kitu hayang menang sorangan bae. Teu didaon dilaporkeun ka negara tuh. Jauh Baitul Mal dicaraplok kunyana. Kudu kumahakeun atuh? Sarupkeun ke ka urusan umum. Nu kuduna Baitul Mal mun aya eueuh kuari. Aya carana nu kos kitu teh ngan ulah dikanagarakeun. Jangan zabilah rameula tuh. Babari tah kos kitu. Tah ieu ya. Lamun nganyatakeun Ki Umar kana sababna geus Ki Umar teu ngawaris bagianana jadi harta fae. Engke asup ka Baitul Mal lamun negara Islam wa kadain atlaqa fil azhar kitu keneh lamun ngamutlakeun nurutkeun ceuk kaul azhar. Nah kuari kumaha kuduna eta jalema nu murtad teh setelah dipanggil
ieu engke bakalna wa tajibu istitabatul murtad wal murtadah wallahu a'lam.